Sarpi ieu kamaran jelema teh ni suara jangkrik-jangkrik acan. Yang ngopi ya, tuh ka kopi. Uring gitu ke si Lolong. Ya, ka si Lolong. Kesepi pisan di jelema kamarana. Keur naon, Long? Oh, batur sepi di ieu mah, hotel sepi pisan di ieu mah. Saya ah biasa we rek keur mopoek ieu mah. Cing temalan atuh ieu urang teh nanya. Kan bieu urang geus nembalan rek. Ieu. Ya aing belah dieu. Ieu belah dieu. Geus nembalan bieu rek. Sambalan naon? Sambalan geus nembalan. Hah? Cukaan nu sakalian ku maneh torek. Kumaha kumaha kumaha? Kumaha? Parah maneh mah. Syukur. Torekna bodoh parah. Alhamdulillah. Tarik teuing. Alhamdulillah saya aya di bumi. Anjing. Di bumi aya teh. Nya ti pungkur mah di jalan sebelah. Maneh mah torek teh dibeakeun ku sorangan. Ka dieu, nah ka dieu. Kumaha? Iya. Oh. Maneh mah torek teh dibeakeun ku sorangan, bagikeun ka batur. Nyeri. Kumaha? Oh, anu di ditu. Astagfirullahaladzim. Mun aya jelema ka dieu, aduh pang terjermarahkeun. Opat. Naon jig-jig ka opat ai maneh? Kumaha? Astagfirullahaladzim. Naon jig-jig ka opat? Hayam. Hayam naon? Hmm? Hayam naon? Nu bener ngomongna teh kadenge. Oh, perasaan mah ngomong teh tarik. Kan manehna we nu budegna naker. Hah? Budegna naker. Oh. Sediuk diuk diuk diuk. Mau balik. Jadi kumaha gitu? Kumaha? Ah, liur moal balik budeg naker. Maneh mah tarikna, tarik we. Kumaha tah lamun urang diuk di dinya? Pan urang kata di genita. Bae urang diuk di dinya ngabeh teh sepi teuing. Ulah kumaha maneh we liur ah. Sepi. Kadenge. Oh, kadenge. Ceulina katutupan ku setung jeung gajah. Tuh alah si Raru long. Aduh, jauh-jauh kanu si Raru euy. Mun aya batur euy, meh aya batur lieur. Aya rajin aya batur. Udeg tarik. Torek deui kabina-bina kacida. Boro-boro ngalah si Raru maneh mah. Peuet ieu ge popoekan. Edek kacai ge kakarayapan. Komo ngalah si Raru. Jo atuh jo mananya jelema. Geunaheun kieu lagu. Astagfirullahaladzim. Nyanyi maneh undangan. Pajarkeun teh ngalagu nyaho aing teh keur wak wek wok wahyu re. Lagu si ieu dasar jodoh. Kumaha maneh we lah liur. Kadon pakung pakung pakung. Nah. Maneh mah ngeunah jempling ceuli, urang mah raing we. Majan poek oge. Cinta karena cinta. Liur. Cinta-cinta nyamuk mah. boga imah lenggang mah. Oh batur marana cenah nya. Oh iyo geuningan euy. Palingan di lebak mah itu tiiseun. Oh batur. Kunaon ieu? Mak, Kunaon? Saha? Ah, parah. Kumaha? Cilebak. Naon cilebak? Hah? Nyambung. Saha eta yu? Rek, yu. Urang. Moal Saha? Ngadengeun atuh nanyakeun ka imah. Ciburut. Oh, Rut, kebeneran euy. Di mana mana, Rut? Mana mah daekanan ngobrol jeung nu torek. Mana, Rut? Di dieu hei, hareupeun. Oh, yu, si Burut. Kumaha? Si Burut, yu. Heuh, bae buruk-buruk oge ala we isukan mah. Oh. Si Burut, yu, si Burut. Bae mang ala isuk mah. Mang ala We lah. Isuk mang ala. Yo, long. Eh si torek naon juk dek ala we ngala naon. Teuing teu ngarti nu buruk-buruk nyaho burut. Burut. Uyuhan teu kesel teh tadi ngobrol jeung si torek. Sidikan lain kesel deui. So ieu mah so ripuh Ripuh. ieu mah Pasti. Kacau sapara kanca. Isukan mah orang ieu. Daekanan mah. Nah, deh. Isukan mah orang ala. Heeh. Ngala naon maksudnya ngala naon? Gedang nu buruk urang ala isukan. Gedang nu buruk beuki burut. Eh, hampura Rut. Bo ieu na budegna tariknya. Urang oge tadi hendak mampir ka ditu ngan nempo di daya maneh, long. Kabeneran. Heueuh panya teh eueuh nu torek aing mah. Kadukung nyimpang di dieu. Ah, alhamdulillah aya batur euy. Heueuh lain alhamdulillah beuki lieur. Aya batur lieur. Tadi nama hayang tiis otak ngadon namahan jangar. Ya di kumaha nya eta. Padahal mah bagikeun ka batur eta budegna. Heuh. Tong di kegowo ku sorangan heuh. Heeh. Kumaha? Engke we engke kumaha-kumaha moal nyambung. Paling ge isuk jam 5 mang ala gedang teh. Naon jam 5? Jam 5. Jam 5 naon cenah Teu burut. nyambung deui. Lieur, namahan lieur. Lieur pisan. Nah, itu budak oge. Lah hayang gedang cenah. Mang ala we. Ala ku sorangan. Astagfirullahaladzim. Luas, Parah. Ala gedang. Saha nu eta ngala gedang cenah aduh. Torek pisan maneh. Dibalik maneh nu torek mah torek tarik teuing. Saha? Sok malik-malikeun ka batur. Cing. Nah, nu torek nyebut torek ka batur. Cing pangbenerkeun ieu ceurina ieu aduh. Isukan urang ada narima duit tek menta moal. Di mana? Tuh nya, karena duit mah cegos. Heuh, duit mah. Duit. Ayo lah duit. Kudu dicocokan ku duit mah ceulina. Tuh nu aing mah eh. Teu nyarambung ngobrolna. Astagfirullah. Serius. Rokok eueuh, ngobrol teh teu pararuguh. Tuh kopi tuh aya. Rokok aya. Tuh, edek ngopi. Kumaha? Ngopi. Edek Topi, kopeah, ngopi, minum. Kopi. Heeh. Besi deuk ngopi. Aya Saha? Kopi, kopi. Maneh besi deuk ngopi. Tuh, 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 tuh kopi, kopi aya. Rokok. Sarobrolna nu tarik. Teu kadenge. Astagfirullahaladzim. Teu kadenge. Parah. Parah Juneb. Tarik-tarik teuing ngomong teh. Geus tong di Bandungan lieur. Kadang teu bieu urang ngomong naon. Can. Tarik-tarik teuing, tapi teu kadenge keneh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenalan eh. Ngarobrol naon? Biasa we ngobrolan, ngobrolan. Ieu we ngadengekeun anu budeg tarik teu nyambung-nyambung. Saha nu budeg? Ieu mah jauh-jauh. Hayang aya batur Rek ngobrol jeung nu torek. Ari Lieur. Saha nu datang? Eh, eta mah nyambung. Rut, saha deui yeuh? Iyo, Jang Deki nu ti tonggoh. Oh, ki. Kumaha, Mang? Iya lho, mana di dieu. Ieu mah. Oh, kumaha sehat sehat sehat. Sehat. Untung. Ketemu mah kamu, mah kadenge. Mah katingali. Alhamdulillah, syukur atuh sarehat mah nya. Kan ieu we aya nu teu sehat hiji ceulina kudu dipariksa. Saha? Eta we nu biasa. Bireun. Ieu ieu. Dah ketang da moal ade ieu ieu nu torek ieu. Deki gitu. Ya apal ye. Deki. Apal. Apal. Apal Anu anu ngawik-wik doma. Aduh. Tah kajadianna eta. Saha nu ngawik-wik? Senah ayo ieu dua pasang tuh. Tuh nya. Semuanya. Semua nyambung. Eh senah. Saha nu ngawik? Nawaran senah nu ngajual. Oh, sabaraha? Kumaha? Sabaraha? Senah. Sabaraha? Kumaha kumaha? Senah sabaraha? Moal kadenge. Sing tarik. Teu kadenge. Sabaraha senah? Kumaha? Sabaraha senah? Senah. Sarampasan. Kenca katuhu. Moal kadengeun. Harewos kan ceulin. Pang ieu keun, pangomongkeun. Moal nyambung. Harewoskeun. Oh. Geus geus erek nyipuk deui wae kan. Sabaraha? Senah. Sepasang. Heeh, sapasang ieu. Heeh. Gaplokeun kayaknya. Sabaraha? 20. 20. Ya. Senah. Anu saha? Ya isuk ke jam 5. Heeh, Ya. Jam 5 dek naon deui? Ngomong-ngomong eta kunaon di sarungan wae. Kambing burut. Pan burut. Era Burut. urang mah. Mah Burut. oh bae burut-burut oge akal. Burut. Mah Burut. Yo. Beda. Geus diubaran eta teh. Ngan jadi deui jadi deui we. Lain eta ieu. Burut. Heeh. Ngomong Eta atuh, tadi. Burut gitu. Capek. Burut. Geus apaleun. Pan urang oge geus apal. Burut. Mana we? Kemana ya? Anterkeun budak ka bapana ka Iya, atuh nuhun. Moal ah. Lieur anu torekan mah capek ngomongna. Embung. Nah, hiji torek, hiji buta, hiji burut. Lieur ngalayan. Naon sia ngomong teh camplak pisan ka kolot teh. Berik berik tolong tuh we tuh. Berik lolong itu. Masalah ka dieu lain ka dinya. Tuh geus berik ka ditu. Ka dieu. Ka ditu tuh. Sok itu ka ditu. Ah, sok. Ayo, geus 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 bae. Kudu masa maneh lolong geus. Geus dieu lain di dinya di luhur tah di dinya. Eh, nah, kos lain kolot wae. Nah, nya ka kolot teh. Nya lolong ieu rek ka mana? Ka mah hiji deui. Rek ka mana ieu? Aya naon? Aduh. Telat. Telat. Aya naon? Eueuh, eueuh nanaon? Balik ah. Aya tukang batagor. Suganta nu morolang layangan. Ah, nanti puting morolang layangan. Ah, balik bubar mau Aya nu balik. eleh. Aya budak Wah, camplak. bener. Lain ka dinya. Itu ka ditu tuh. Lah, apa tadinya ganantap yang si torek mah tinggalkeun yang dibabad kabel mah. Ieu. Nah, nya. Tah kadinya asup ka kandangna atuh. Itu keluar deui, itu keluar. Oh jauh ya. Itu deui. Oh, wow. Terus kabur. Didinya rek ka mana ayeuna? Hah? Rek ka mana? Hah? Rek ka mana ayeuna? Si Lolong ka mana? Balik. Balik lieureun. Udah balik mah. Oh. Lieur. Lieur. Mau balik. Ngobrol jeung torek. Ayo ah, balik. Balik. Segera balik atuh. Rek balik. Mah? Rek balik. Hah? Oh. Ayo dah. Balik. Oh. Balik ah. Kemana?